ngararenah mah di imah, Nek. Ya, pulang ngalacai. Aduh, ngalacai babasaan teh cenah, guys. Ngalacai cenah babasaanana teh. Ari cai mentaan ka unggal imah. Padahal di imah loba bisa diakeun cai nginum. Dahareun. Baik bareng. Dahareun dipiceun dipiceunan ningkuna teh dahareun teh. Tara didahar. Kurnu amis we jeung nu amis ne. Kabeuki teh. Hayang ngadahar eta. Sangu. Dahar leuleumpangan, minum leuleumpangan ari ne. Kudu dimanian deui meureunan. Tuh tinggal di kalah manyun. Manian. Terserah leuna. Ah.